Waduk aya di ratu, gagah aya di menak, begawan caturangga, jangka lan uga, sanes undur kusabab pundung, sanes mundur kusabab ngambek, sanes tampolong tega ka umat manusia nu jumeneng di bumi Sunda. Pupulasan burarak nyawa siga haleuang nyangsang tina pangpara keun urang tempo pamuka agama, cenah pandita, cenah Brahma tina wangsa ayeuna, keun tempo migawe aranjeunna, cenah deukeut ka Gustina, cenah agul pangsucina, cenah paragul pangpinterna, cenah luhur turunan nabina. Cing tempo bayu baktina, cing tempo hedapna, cing tempo dasa prebaktina, sing tempo dasa darmana. Tina sinjang nu panjang, tina jubah ngagupayan, uing pensiun heula, nempo aranjeunna tiasa atawa henteu ngahieuman jagat alam ing Sunda. Ulah kotoran sinjang kapanditaan, ulah kotoran udeng-udeng kabrahmaan, isin ku papaes cangkang, pra eundeur leuwih gede bumi ing Sunda.